menang amal lain menang amplop ke ada amplop nomor hiji eta tapi alus dina ieu pengajian hikmahna lamun dimimitian heula ku urang ku majelis doa mangpang mengpengariung ieu urang tari kolot desa Padarek data taraeun wayah kieu cicing di hareupeun imah batur ngadaweung bari jalan laleueur bara recek tangtu eta teh gede pisan ganjaranana malah Kangjeng Nabi ku anjeun ngadawuh maning taqalla liya ta'allama ilman ghufiralahu qabla ayyahtua saha jalma anu mindahkeun tempat salikna tina tempat salik anu teu aya manfaatna kana tempat salik anu ageng manfaatna sapertos pangaosan kieu maka Allah bakal ngahampura dosa eta jalma sateu acan eta jalma angkat ti rompokna masing-masing. Ibu jeung bapak angkat ti rompok masing-masing niat dina manah sejak tolabul ilmi oge dina raraga ta'ziman wa takriman wa mahabbatan ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanajan jauh di jugjug anggang di teang sateu acan ngalengkahkeun dua sampean ngepatkeun dua panangan geus dihampura dosa urang ku Allah. Itu tace bersih dicokotan ku para malaikat bari ibu jeung bapa mapah teh tadi ka dieu tah canakan ku para malaikat rek dipikeun rek dipalidkeun ibuku ka walungan rek diteundeun ka puncak gunung rek dipikeun ka jarian kitu teh kitu ngan teu aya tempat hiji-hiji acan di alam dunia nu mampu nikul beban dosa urang Pak berat ari dosa jalma teh lamun dibuktikeun mah hanya jalma anu ngalakonan dosana nu mampu mikul beban eta da teteh lamun dipindahkeun mah ka tempat anu lain atawa ka jalma anu teu ngalakukeun dosana moal kabawaeun Pak ku beratna dosa teh ya Allah marukankeun ibu ari dosa jalma sehingga ku malaikatnya dibarawa di wae tah dosa-dosa teh digaremo tah ngarariung di dieu ngaliud malaikat teh ngahiji jeung urang bari marawa gemolan dosa masing-masing cek Allah teh malaikat kadek tong dibikeun di kanu bogana lajeng kedah dikamanakeun atuh Gusti da abdi ge berat ku dosa ceicih iis kokom edoh imas titin cek Allah teh kadek ulah dibikeun ka ceis ka cekokom ceimas titin terus ku dikamanakeun engke wae cenah dagoan lamun aya mustami anu keur pangajian geus balik ti heula bari pangajian acan angeus tabikeun we cenah kadinya matak da abdi mah moal ngawagel mangga ibu sareng bapak bade uih ti payun mangga ngan si kahayang teh pakadus tong sok kakelentrengan balik teh da abdi era bisi ayeuna pidato can anggeus tinggal nyesa nu dihareup we dua jajar dieu tah cek nu ngaliwat teh katingali ti jalan raya ti deuleu itu nu gelo cenah keur ngocoblah lamun bade arwi bade warangsul mangga ngalabring puguh abdi mah tinggal nuturkeun meunang ada piraku dus dibongkar deui piraku amplop disoehkeun deui geus katingali tadi ke dina saku pakadus geus dirapet katingali gedeuna oge kadus kade tah 5 menit 4 menit deui Bu cacak-cacak bentak Pak Haji dina pangaosan mah komo punten cacak-cacak nunutan bentak dina pangaosan tangtu bada ganjaranana eta teh cacak-cacak nunutan jang lamun keur pangajian abah mah da sok tunuh rek sare we bari diuk dina kursi meunang teu ganjaran kenging bah barokahna meunang ganjaranana tuh ku barokahna pangaosan mah cacak-cacak nunutan oge boga keneh eta teh ganjaran komo lamun bentak julu sukasa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabah diukna aranjeun kabeh dina tempat pangajian sapertos kieu sanajan leungeun teu nyekel pulpen dihareupeun eueuh buku keur nulis maka kealasan aranjeun kabeh sami jeung ngamerdekakeun 1000 abid ngariungna urang jeung ahli-ahli ilmu paantelna panangan urang sareng ahli-ahli ilmu maka cek Kangjeng Nabi eta teh sami jeung sasalaman jeung kuring ningalina pamenteuk guru urang sadayana ningalina rarai para ahli-ahli ilmu ganjaran urang teh lir ibarat sedekah 1000 kuda kanu rek perang tah eta Bu manfaat pangajian teh komo dibarengan ku ngadoa babarengan mudah-mudahan
kuwasilahna urang ngariung dina ieu tempat tuluy ngadoa ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat ka Allah ngadoa Allah sing hasilkeun tur tangga ijabah kana sadaya pamaksadan urang amin nu garade hutang sing kabalayar kuwasilahna ngadoa babarengan mudah-mudahan barali ka imah teh sing loba dulur cek duit di mana sing loba dulur kakarek lamun geus loba dulur mah pasti bakal loba anu mere doa cek doa pandulurna ge mararedit buat mere duit di mana mere doa tah lamun urang geus sering ngadoa cek tadi loba dulur pasti urang bakal loba nah eta mah bener duit aduh aing meni asa panasaran teuing meni kararompak nyebut duit udah saha jalmana atuh teu butuh duit leres Bu bungahna jalema hirup di alam dunia teh lamun loba dulur can karuhan cek saha da keur loba duit mah teu bungah lah teu bungah boga duit teh keur anu loba duit makan kade cek tong sok menjas tong sok nyaruakeun kabungah batur jeung kabungah urang keur jalma anu boga duit kabungahna lain loba duit da percuma loba duit sagala aya pamere salaki loba sare dina kasur busa dahar di restoran Ampera deungeuna jair beuleum lauk nila caina aqua piringna pisensa sanajan duit loba anger tetenang hirup dahar teu mirasa sare teu tibra palebah salaki kagoda ku randa nya bungah gitu aja bungah teh lamun salaki kagoda kuranda marukan ke eta teh sedih hate tungtungna teh hari ringan tengah penting segajal mah teu normal dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku namun tidak dapat dinginkan panasnya sok matraskeun Pak sok Bu bebas ya abdi mulai era-era sok wae mendingan dor we dikaluarkeun daripada dikungkung dina hate mantap jadi penyakit balik ka imah nyeri huntu gitu. Terasa terhempasnya kewanitaanku ini dengan sikapmu apakah karena aku insan kekurangan mudahnya kau mainkan apal mah laguna teu apa laguna mah apa teu apa kan abdi menang 7 poe kepada cicing mal ngarti mah lagu budak ngora judul nate buih menjadi permadani eta teh mah nu nyanyi nate tahun 88 si eksis eta teh mah ayeuna mah dipopulerkeun ku si Salsa Bintan bah nyakoan aduh bo jadi ulah nyaruakeun kabungah batur jeung kabungah urang masa bodoh dengan uang yang dikeluarkan keur bapak-bapak kajenting beak duit dipakai meuli kinoy koroto pelet 88 nog asin bebereumna tambah ku deho campuran ku bondon saeutik nu penting ku kumul ampul-ampulan palebah dibetot jejer menod tuluy lauk gede tah eta kabungah bapak-bapak mah leres teu Pak belaana disumpat-sumput tadi selapkeun kana kopeah teh majarkeun pamajikan keur jajan budak mah eueuh padahal mah nyelap 200.000 kajenting duit keluar nu penting urang nguseup menang lauk tah eta kabungah keur tukang nguseup matak cek saha duit patokan kabungah lain cek teh keur mah kuring kesal didukung dipisahan cenah eukeun wae cek ulah sok dicaram salaki nguseup wae tungtungna kapasea-pasea dengdeng engke salaki cicing we di imah karesepna dicaram ku urang setruk cek nu riuh ngomehan kudu ku ngelapan ku ngamandian ku keun we antep dan kenging geus boseneun mah eureun ayeuna mah tinggal diajar muhasabah ngaevaluasi diri manya teu kenging milarian jeung otowel we kasalahan batur
ayeuna mah ngaca diri masing-masing buat ting mah kasalahan teh loba di urang salaku pamajikan nyobaan weh saeutik we ce udar ku kumbulna tuluy bawa ngaca ngareneng jeung ece ku kumbul pantes mana ece jeung ku kumbul geus we kitulah ayeuna mah nah da atuh Pak Haji ku kumbul mah pantes luhur beureum tengah hideung handap bodas komo geus ampul-ampulan tak kang gituan luhur cai nya Kang mun sok alus nya leres teu anu di imah ngacepepeng we mah lulu bodogol cau disebut mayit da lain ditoel da usik kedenganan Kang leres Kang tah eta buat ting masalah kita betah di imah teh nyobaan atuh ece teh make gaya kukumbul lah saeutik mah salaki balik museup ka imah blak mukakeun panto imah heug ece teh kikieuan di imah teh tah kitu Bu araya ini geus leuwih 8 menit aya 2 menit deui Kang nyobaan ce mun salaki rek imit museup geus dipapatahan ku sim kuring tong sok usora ulah sok amak-amakan teu usum zaman ayeuna mama tingali si Andin sok dicarekan tara ku si Al naon sababna ih dadandanana endah perilakuna lemah lembut lemah gemulai senyum megelenyum merekah meunang gairah matak betah engke mah ece nyobaan salaki di mana-mana tengah poe geus ngajingjing jejer rek imit museup ece lumpat ka kamar buuk baseuhan sisiran tarang dempul jeung pipi ku Mirabella gawe bibirna make Ines 0 genep tah nu rasa stroberi henteu beureum teuing ce eta mah lamun 08 beureum anggo ku ece raksukan anu panggaya-gayana semprot tu minyak sengit nangtung di lawang panto tah salaki ngaliwat kerawak leungeunna cekal ku ece kontoyong 10 meter tina lawang panto imah ulah digeroan hariringan we sing rada tarik hanya dia salaki ngarengkok yang ada di antara jantung hati tempat bermanja tempatnya rindu tempat curahan hati yang coba behna nama hayang Pak Haji eta salaki ke 10 meter tina lawang panto dapur dan ngadak-ngadak jejer dibalangkeun sirilik di wae Kang lumpat panto imah ditutupkeun ditulakan ti jero pamajikan diceceh ku anu leutik reuas iraha pamajikan aing gelon nya kumaha lamun katutuluyannya Kang kataraeun piraku ku dibawa ke rumah sakit umum Majalengka mah mendingan cicing di imah mah tulus museup merencana dareuwas atuh mun abdi oge juga kitu pamajikan tataraeun ujug-ujug gorowokan tengah poe moal teu moal jadi init museup na gece da hariwang ece bisa katutuluyan kitu dah ce hayang betah di imah kapan cenah cek dulur urang teh mah kumaha ce Elvi burung nuri jauh terbang di awan mana mungkin dia kembali lagi manuki berti imah teh kunaon sababna teu betah ngarti teu Ici naon teu betah coba lamun betaheun salaki cicing di imah atuh ieu marek asup ka kamar pempes budak Amalaya gini mana tai budak ompol budak di dieu seseuheun lalambrung ngahiji jeung tilepaneun alah ampun spray teu diganti-ganti ti mimiti kawin datangkeun kaina anger we urut sepanduk aya tulisan dina spray teh coblos alah ampun gitu atuh servis berikan yang luar biasa kasalaki meh betah di imah teh salaki teh ogo gitu tah heuh ku ece teh sampeurkeun lamun keur ngadang